Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Tunda nu kacarita di dusun Panembong harita sejari sakti keur badami jeung manggali. Tumalijeng kaayaan anikanti nu dibawaku Wikalpa muridna Nyai Darawuni si Pedang Bayangan. Dibawa ke Pasir Macan, dijadikan sandra kalawan jaminan kudu ditebus ku catatan rahasia jurus pedang tanpa wujud anu hayang kapimiliku Nyai Darawuni si Pedang Bayangan. Guntreng duaan sabab kisancang mah can pulih kasehatanana aya di jero kamarna. Si jari sakti anu harita keur cumarita. Jadi maksud kurima kitu tah mangkali. Anu kudu ini ka Pasir Macan bari mawa catatan rahasia jurus pedang tanpa wujud teh. Wayahna kudu mangkali mah. Sabab mun kuring anu datang Nyai Darawuni geus ngancam anikanti bakal ditandasa. Jadi di lanjing hareupan kayaan urang memang kudu asak tinimbangan mang. Ya bagi manggali mah tidak akan menjadikan menolak gitu Den. Hanya saja harus kemudian dipikirkan lagi Den ya. Anu langkung asak gitu Den. Sebab yang namanya pelaku kejahatan mah bisa saja dia hanya memikirkan keuntungan pihaknya saja gitu Den. Nu dimaksud ku manggali kumaha ya? Cikan jelaskeun mang can ngarti ya. Begini Den ya. Manggali manggaduhan emutan bisa saja pihaknya Nyai Darawuni si Pedang Bayangan Den untuk ngalajokeun kepada kita. Ngalakukan reka pedaya gitu Den. Yang pada akhirnya menjadikan tuang garwa teh tidak dibebaskan gitu Den. Sementara catatan rahasia jurus pedang tanpa wujud sudah dibikin. Nah, dumasar kepada hal itu Den, manggali menggaduhan emutan. Aden kalah kaoge kedah ngabacuran manggali gitu Den. Ningali si jari sakti ngahulang si ganu keur mikir, harita manggali terus cerita deui. Jadi begitu Den ya. Menurut pemikiran manggali mah Den ya, menjadikan bagaimanapun juga tetap Aden harusnya membaturan manggali menuju ke Pasir Macan gitu Den. Maaf nih, maaf dikata nih. Bukan berarti menjadikan manggali sion is no. Sabab manggali sekalipun harus mengorbankan nyawa is okay, no problem Den. Ayo no problem itu naon Den. Bertaruh Jawa manggali mah is okay lah, tidak jadi masalah. Tapi apa yang sudah didugikan neme, yaitu harus menjadikan bahan pertimbangan gitu Den. Jadi maksud manggali mah kuring teh kudu milu maturan gitu. Sabab bisa wae pihak Nyai Darawuni ngalisikan ka urang. Ya, aya bener oge sih. Eta anu dicaritakeun ku manggali teh. Tapi tetep ancaman Nyai Darawuni henteu bisa dianggap enteng, Mang. Mun teh mah kuring ukuran nuturkeun manggali dina jarak anu anggang tetep aya mun kanyahoan tang teu bakal aya akibatna keur anikanti mah.
eta anu disalampangkeun ku kuring mah Mang. Kawilang berat lah. Sabab nyawa Anikanti anu jadi taruhanana kitu Mang. Manggali ngahulang sakedeung siga nu keur mikir teu lila terus nyarita deui. Oh. Ahai. Ya menjadikan bingung oge Den. Kalau begitu mah. Akan tetapi begini Den ya, begini Den. Bagaimanapun kumaha kalau kita ngadatangan ka panumbukannya Nyai Darawuni itu pada saat malam hari supaya tidak kanyahuan kedatangan kita gitu Den. Ahai. Yang namanya malam hari mah ya Nyai Darawuni dan Wikalpa muridnya pasti pada talidur gitu Den. Jadi maksud Manggali mah kita harus membongohan gitu Den. Di saat mereka balangah gitu Den. Ya tegampang gitu wae Mang. Tegampang gimana gitu Den? Ya tegampang gitu wae. Sabab Nyai Darawuni kawilang lain awewe biasa Mang. Tapi jawara wanita anu mibanda kemampuan ilmu silat anu hebat Mang. Kitu deui Wikalpa anu jadi muridna. Anu geus mawapun bojo tangtu tu bisa dianggap enteng. Jadi mun teh mah antara guru jeung murid maju babarengan ayunan kuring. Cantang tu kuring bisa ngungkulanana Mang. Bisa wae kuring anu kasoran eleh jajaten. Akhirna Anikanti teu bisa ditulungan. Catatan rahasia jurus pedang tanpa wujud dirampas ku Nyai Darawuni. Eta anu kudu dipikirkeun asak teh kitu Manggali. Menjadikan bingung ka Manggalinya juga kalau begitu Maden. Sungguh terpikirkan apa itu tidak terpikirkan sampai ke sana gitu arahnya gitu Den. Dina kayaan keur kitu datang si Banteng Wulung anu saterusna milu ngobrol. Wah. Diperengatikeun ku nganteng Kang Jangri ngejeng si Manggalian singga nganu keur Bang Damian masalah penting Meni singga nganu baringung nginingan. Ngumaha keur Bang Damin keneon gitu Kang Jangri. Akang jeung Manggali keur badami ngeunaan cara nulungan Ci Ani ieu teh. Jadi bieu obrolan teh acan aya kaceneukan. Kudu kumaha carana kitu. Ku si Jari Sakti harita terus dijelaskeun ngeunaan babadamian jeung Manggali. Katingali si Banteng Wulung kerung bari ngabandungan caritan si Jari Sakti. Tah karek samadinya obrolan Akang jeung Manggali teh. Wah. Ngatung eta mah henteu mudu make ngejeng dipangke bingungan ngeceuk Kanteng Makang Jangri. Gampangan ngeta Makang Jangri ngaslina ieu mah gampangan. Ih, ari Anteng gampang kumaha maksud Anteng teh? Bat kalah Kanjeng serikeun geuningan. Cika sok jelaskeun ka Akang, gampang kumaha Teng? Ya jangan Teng, rupa-rupanya membogaan suatu pemikiran yang yang tingkat tinggi gitu Den. Ya mudah-mudahan aja menjadikan suatu pemikiran yang bagus gitu ya dan bermanfaat buat kita gitu Den untuk memecahkan masalah ini gitu. Jika kumaha ya jangan Teng. Nerus nerangan Teng henteu ngayang serian ngumaha Kang Jangri. Ngatuda Kang Jangri mah make ngejeng bingungan ngalang upaeung. Ngeceuk Anteng mah ngapan Kang Jangri teh bogaan ngelmu ngalimunan. Bingsa henteu kitingali ku jalma anu sengjenan. Mantrak neon nginitan ngejeng si Manggalian teh. Kang Jangri mah gunakeun we ngatuh ngelmu ngalimunan.
Nerusi daramunian ngoge mal bisa ningali gitu. Lamunan si Manggalian teh datangan dibantuan ku Mang Jangri. Mira aku Kang Jangri poho karena kemampuan ngelmu ngalimunan. Si Jari Sakti narik napas panjang bari seri letik terus nyerita. Atuh akang ge geus teu kudu make bingung teh. Terus ngajakan badami ka Manggali mun boga pamikiran tepikeun kalinya mah teh. Nerus nion mangsarahna gitu masa nama akang geus teu bisa ngagunakeun eta ilmu halimunan teh. Nah aku nion gitu make ngejeng henteu bisa ngalangupa Kang Jangri. Nerus nerangan teh mah henteu ngatri make ngejeng henteu bisa gunakeun eta ngelmu. Naon sababna? Sababna mah akang rumasa geus ngalanggar pantrangan anu sagulna mah ku akang ulah dilanggar eta pantrangan teteh. Tapi da akang ge rumasa jalma biasa, jadi wajar lah mun rajeun kena ku poho teteh. Jadi ku ayeuna eta akang geus ngalanggar kana eta pantrangan. Mangka akang geus teu bisa ngagunakeun di ilmu halimunan teh. Neon gitu mantrangan nganu geus dilanggaran ku Kang Jangri teh. Kaitra Kang Jangri ku neon ngatu bisa pohoan ngalangupa make ngejeng langgaran pantrangan ngalangupa. Ngejeng ku neon ngatu henteu ngomongan Kang Anteng ti Kang Mari Kang Nehan. Cobra langgaran pantrangan kumaha Kang Jangri teh anteng mah henteu ngantri eung. Nyata puguh ari kangaranan poho teh teu inget teh. Pantrangan anu geus dilanggar ku akang kabilang rahasia pribadi eta mah teh. Bota sapira aku kudu dijelaskeun ka Anteng. Wah, ngatu sang kuduna dijelaskeun Kang Jangri. Dingantarang urang niluan teh ngapanan lainan jeung lembangan nu sejenan Kang Jangri. Nerus nyerang manasaran Anteng mah eung. Mangga juga menjadikan ngering penasaran itu Den. Jadi betul lah kata Jang Anteng gitu Den. Di antara kita mah tidak ada lagi rahasia-rahasiaan gitu Den. Si Jari Sakti ngabagikeun paneutipna ka si Banteng Wulung jeung Manggali terus nyarita deui. Jadi kieu teh Manggali. Pantrangan anu geus dilanggar ku akang teh memang geus jadi katangtuan eta mah anu teu bisa ditawar deui. Guru akang waktu nurunkeun ilmu halimunan ka akang kabejaan. Di mana pas bulan purnama Poma ulah nepikeun ka sapatamuan jeung anu jadi pamajikan. Engkeng heula Kang Jangri, maksudan Kang Jangri sang patemunan teh ngalimed ngejeng mamajikan gitu. Nya ngejeng cenganing gitu ngalimed. Nya bener gitu teh. Tah dina sabulan ka tukang. Pas peuting harita teh bulan purnama teh. Betlat we poho kana eta pantrangan. Jeung deui Cik Ani katinggalina ku akang dina peuting harita asal leuwih geulis teh. Jeung boga daya tarik anu leuwih kuat. Anu akhirna mah akang geus teu bisa nahan dirasa kasono jeung kacinta teh. Jadi nerus ngalimedan begitu Kang Jangri jeung Cing Ani teh kitu nya. Wah, bener-bener ngebrat ngangguatan mangaruhan ngalimedanan kitu manggaliannya. Oh, ya Mangrima menjadikan tidak bisa ngabibisani lebadinya nama gitu, jangan teh kelecis. Jangankan Den Jari Sakti yang masih muda gitu dalam hal urusan ngalimed dengan apa itu ya, dengan Sanggarwa mah ya seorang resi sekelas pandita dalam cerita pewayangan yang sudah tidak katariku urusan duniawi. Namanya Resi Wisrawa menjadikan tidak kuatan ku ngalimed mah. Ya.
Gimana Den sama Jang Anteng mau dengar ceritanya nggak nih? Nah ngumaha gitu ngetajan caitaan eta Resi Wirasawata teh, Mang? Aduh, jadi ngayang nyahuan ya teh. Jadi begini Resi Wiraswaya Wisrawa gitu. Sudah aki-aki dan berilmu tinggi gitu. Namanya juga Resi atuh. Dia itu membogaan anak. Sudah jajaka namanya Raden Danaraja. Nah, Raden Danaraja itu membogaan tunangan namanya Dewi Sukesi gitu. Udalan kedaton seorang putri. Suatu ketika Raden Danaraja mengajak Dewi Sukesi untuk menikah. Akan tetapi Dewi Sukesi itu ada permintaan. Dia mau dinikahi, tapi ingin menguasai ilmu sastra jendra Hayuningrat yang dimiliki oleh Resi Wisrawa, ayahnya Danaraja gitu. Keistimewaan ilmu tersebut yaitu bisa mengerti dan berbicara dengan semua sastrawan, menjadikan terus mendongeng gitu Den. Gimana Den? Melanjut? Ya tenang naon sok we teruskeun Mang. Geunyan teruskeun we Manggalian. Jang di mana saran sugana tuh Manggalian teh bisa jadi tukang ngadongenganan gitu kawas dongrang-dongring gitu. Baik Manggalian lanjutkan. Nah, Danaraja menjadikan bingung juga gitu. Sabab yang membogaan ilmu tersebut hanya ayahnya Resi Wisrawatea gini. Aneh saja Danaraja yang menguasai ilmu itu. Artinya Danaraja harus membadamikan dengan ayahnya tentang permintaan Dewi Sukesi gitu. Ya singkat cerita, Danaraja kemudian balaka kepada ayahnya untuk menurunkan ilmu tersebut kepada Dewi Sukesi, tunangannya gitu ya, tunangannya Resi Wirasawate menolak gitu Den. Manggali Mang Anteng maksudnya menolak kasana mah. Tapi sang putra terus-terusan maksa. Akhirnya sang Resi teh mengomong kepada Danaraja minta disediakan pondok kecil atau pasanggerahan, yaitu tempat untuk dipakai menurunkan ilmu tea ke Dewi Sukesi. Tapi nanti lah Den, kumaha beneran dilanjut sampai tamat ini teh? Gimana Den? Buat nanyakan di waya tuh Mang nyasok teruskan. Tapi kan katamat kumaha ta dongeng teh. Ulah digontot-gontot. Dah jalan cerita dongeng ge tang tu bakal aya pulunganeunana Mang. Gimana Jang Anteng? Ngenya bener neruskeun Manggalian. Ngun teu ngaci ngari henteu ditangmatkeun mah. Masuk dilanjut Manggalian. Bagi kalau begitu mah. Nah, jeung bagi kalau begitu aku mah teh. Ya maksudnya baik gitulah. Singkat cerita sama Danaraja disanggupi lah untuk apa itu bikin pasanggerahan teh gitu Den. Jangan teh. Nah, setelah selesai membangun pasanggerahan, kemudian Danaraja membejaan kepada Dewi Sukesi, kekasihnya, bahwa sudah saatnya Dewi Sukesi untuk menerima ilmu dari Resi Wisrawa. Dewi Sukesi menjadikan suka dan bagja. Selanjutnya kemudian mendatangi Resi Wisrawa. Kemudian Danaraja pergi untuk suatu keperluan lain dan menitipkan kekasihnya yaitu Dewi Sukesi yang akan menerima ilmu dari sang Resi. Menjadikan meni sargap gitu kan Jang Anteng. Wah,
ulah loba di ngentot atau manggali ngasok neruskan dongengna. Bener sok teruskan manggali. Baik Den. Manggali menjadikan pendongeng heula iya. Ini mah sambil apa itu hiburan juga ya Den ya. Nyesok. Nah, ketika Resi Wisrawa dan Dewi Sukesi sudah berada dalam satu kamar berdua, sang Resi menjadikan menghulang gitu Den. Sebab untuk menurunkan ilmu tersebut, keduanya harus dalam keadaan buligir alias telanjang bulat gitu Den. Wah, telanjangan henteu make bajuan gitu. Dewi Sukesihan eta teh purti masinang oge mulusnya, aduh. Mulus pisang sampuluran ngatu ngawakan oge manggaliannya. Ganteng jadi manasaran ngejeng tegangan Tenang. tenang jangan ya. Nah, ketika sama sang Resi diomongkan kepada Dewi Sukesi bahwa syarat untuk menurunkan dan menerima ilmu teh harus buligir. Dikarenakan begitu kuatnya ingin ilmu tersebut, Dewi Sukesi pun tidak keberatan gitu. Jangan Den. Hai. Terus ngeta si Resian ngejeng si Dewi Sukesi teh dua nana jadi buligiran. Suruhan teh marang ke bajuan gitu. Ya tenang lana tuh jangan Nah, ketika Dariuk di lantai berhadapan-hadapan dalam keadaan telanjang, seorang Resi seperti Resi Wisrawa yang sudah aki-aki dan berilmu tinggi teh menjadikan nag tidak kuat itu meninggali pakulitan sang Dewi yang koneng umyang, mulus dan sampulur, tidak ada urut berod, nggak ada urut apa itu bentol, nggak ada. Akhirnya sang Resi sekalipun sudah aki-aki menjadikan kahudang nafsu birahinya. Akhirnya di antara mereka lupa diri. Sang Resi dan sang Dewi pun pada akhirnya mereka ngalimet gitu Den. Wah, si Banggalian mah dongengan ngalimet dan anu ngitu geningan Hah. Rupa-rupa misan. Seruang ngejeng ngabebinta Kang Anteng ya mah Kang Jangrinya. Ngumahang ya teh Kang Jangri si Manggalian ngalaka dongengan ngawas ngitu geningan. Nya teu nanaon karena oge hiburan teh. Jadi maksud Banggali mah anu mata kadongengkeun anu seperti kitu teh ngeunaan anu aya hubunganna jeung masalah birahi kitu teh. Teu bisa dibatasanan ku geus aki-aki ngaranna birahi mah. Jadi mun dihubungkeun jeung pantrangan nu dilanggar ku akang aya nyambungna oge teh. Ngan beda nanti akang mah teu kuat nahan galura birahi teh ka pamajikan sorangan. Sedengkeun Resi Wisrawa mah ka calon minantuna. Kitu maksudna Manggali Manjalangnya. Betul begitu Den. Makanya Manggali tadi sudah katakan tidak bisa ngabibisani lah ngeunaan urusan kekuatan getaran ngalimet mah gitu. Apalagi aden mah kepada garwanya lira gitu nya. Sementara Resi Wisrawa seorang aki-aki anu geus konyonyod yang berilmu tinggi menjadikan nagda meskipun berilmu tinggi juga dengan pengaruh kekuatan ngalimet gitu. Nag ngalimet mah kunaon kala kaculang cileung aya Ganteng. Wah, Ganteng jadi ngayang kacaian si Manggalian mah ngalaka dongengan nganu ngitu jadi we Anteng terus hayang naon teh ngajalan memang nya Kang Jangrinya. Nyata kudu make jeung terus ngahayal sagarupa teh kawas budak wae. Anu jelas lebah dia pentingna boh keur lalaki atawa we oge dina ngadadikeun diri ya teteng. Tah pungkasanna eta carita mah pasti aya model Manggalinya. Ya menjadikan memang ada sih Den.
Ketika setelah beberapa bulan Danaraja teh pulang dengan harapan kekasihnya itu sudah selesai menerima ilmu dari sang resi gitu Den. Cing sok teruskeun. Ya, tapi menjadikan kaget Danaraja meninggali kekasihnya Dewi Sukesi malah bunting alias kakandungan gitu Den. Nyene begitu. Sudah gede beteng gitu Den. Danaraja murka Den. Murka Danaraja. Dewi Sukesi dan Resi Wisrawa melarikan diri ke hutan. Setelah berada di hutan, mereka berdua dibunuh Danaraja yang terus pergi. Kemudian darah yang mengalir dari perut sang Dewi yang berbadan dua membasahi tanah di hutan itu dan menjanghelek jadi bayi laki-laki gitu Den. Yang kemudian dikenal dengan nama Rahwana Den. Rah itu berarti darah dan wana berarti hutan gitu Den. Bukan hanya Rahwana saja, darah yang mengalir teh menjelma juga menjadikan adinya Rahwana yaitu Sarpanaka seorang awewe gitu Den. Kemudian Kumbakarna seorang raksasa dan Wibiksana yang bungsu gitu Den. Kelak di kemudian hari Rahwana menjadikan Raja Angkara Murka di Alengkadirja. Demikian jalan cerita yang ada hubungannya dengan Ngalimed dan jangan sembarangan Ngalimed agar punya anak jadi seperti Rahwana yang angkara. Ya, tutup tamat sampai di sini. Jembah manah yang ditedak, wening galih yang dipamrih, hampura anu ditedak. Sekian dan terima kasih. Saya Manggali Putu Atmabijaya. Gengking ulah atuh Manggalian. Terus ngayang eneh kita dongengan nganu sejenna teh ya. Nganya dongengan randa anu dimerkosaan geuningan gitu dah. Sok gresep teh nganting mah. Lamun aya dongeng anu naon teh nyaritakeun pemerkosaan, terusnya di rogahla dipaksa heula di saungan gitu. Kumaha Kang Jangri respon teu dongengna merkosaan? Anteng. Tong terus ka Malakarap atuh teh ah. Nah, jadi balik deh ya karena babadamian urang tadi ya teh. Oke mang. Jadi tadi nu diusulkeun ku Anteng teh jelas ku Akang teu bisa dilaksanakeun. Anu matak Akang masih kene mikiran ieu teh. Kumaha carana datang ka Pasir Macan nulungan Ci Ani anu ayeuna cengkramanana Nyai Darawuni jeung Bila Kalpa anu jadi muridna. Wah, lamunan gitu mah memangan mantra bingungan ngoge sih. Ngeta si Manggalian henteu wani lamunan ngiritan sesoranganan ka Pasir Macanan. Ngan sangukur bingkeun cantetan rangsiah jurus pedang tanpa wujudan. Nyaetan buka sangoge. Terus cengani dibebaskan. Sangeusna itu mah terus balik ka dusun Manembong, Bengres gitu. Ya harus dipahami sama Jang Anteng ya. Tidaklah sesederhana seperti itu Jang Anteng. Sebab kita sedang menyinghareupan Nyai Darawuni dan Wikalpa muridnya. Yang jelas mereka itu orang jahat. Ya bisa saja melakukan tindakan yang licik. Dengan kata lain menjadikan memperdaya kita yang akhirnya catatan rahasia jurus pedang tanpa wujud diambil. Tapi Nyi Mas Anikanti tidak dibebaskan. Apa yang harus Manggali lakukan? Kalaupun Manggali barontak, ngelawan, ya jelas bukan tandingannya. Nyai Darawuni si pedang bayangan. Si Banteng Ulu ngahulang bari ungut-ungutan. Terus ngomong lalaunan. Ngenyanya bener ngogeng eta nganu diomongkeun ku Manggali teh.
Suruh Tuhan tengoge mudu milu mikiran ge Kang Jangri. Lamunan gitu mah ngumaha lamunan anteng ngusulan ya Kang Jangri. Nah, anteng rek usul kumaha kitu teh. Cing sok jelaskeun ka Akang. Jang di ngusulan nganteng mah Kang Jangri. Ngeunggeus we si manggalian nginditna di bangturanku nganteng. Mukun nama lamunan si Daranggunian langkuken ninakan nganulecikan. Wah, di ngamuk ku anteng mah. Banting ke nganteng. Di bangmu kuruyungan gende eta pebatokna si Daranggunian teh. Miraku hentre bejadan. Sang umpama di bangmu ku ruyungan teng itu. Ngumalamun ngitu Kang Jangri. Lebah dinya hampura aja. Akang lain teu narima kana perhatian jeung bantuan ti anteng teng. Malah Akang lain teu percaya kana kawening jeung kemampuan anteng. Tapi anteng ge kudu bisa narima kana kenyataan. Yen Nyai Darabuni teh boga kemampuan ilmu silat anu leuwih punjul teng. Apan karadapan sorangan ku anteng oge. Jadi anu keur dipikirkeun ku Akang mah kumaha carana sangkan Akang bisa datang bareng jeung Manggali. Tapi pihak Nyai Darabuni teu arapaleun ka Akang. Jika sugan Manggali boga pamikiran anyar mang. Jadi begini Den ya. Yang mengolepat dalam pikiran Manggali mah bagaimana kumaha kalau kalau ada menyamar gitu Den, menjadikan seorang aki-aki gitu Den. Wayahna saja wajah Aden dibalur sedikit kanggo areng supaya menjadikan rada hideung wajahnya. Kemudian memakai totopong dan ketika lempang Aden harus rada bongkok gitu Den. Ya gimana we aki-aki gitu Den supaya lebih kasamaran gitu. Lempangnya juga ya harus egang Den ya. Terus suara Aden juga harus dirubah menjadikan suara aki-akinya gitu Den. Kalau pihak Nyai Darabuni menanyakan saha anu barengan dengan Manggali, sama Manggali akan dijelaskan bahwa Aden yang menyamar aki-aki teh warga lemur yang menjajabkan Manggali. Karena belum apalah ke Pasir Macan gitu. Begitulah menurut pemikiran Manggali Maden. Dijaminlah pihak Nyai Darabuni menjadikan tidak apal ka Aden. Si Jarik Sakti ngahulang sakedeung siga nu keur mikir tadi latus nyarita. Kabilang ade kita pemikiran Manggali teh. Ngan kuring kudu latihan heula nyarita make sor aki-aki begitu menyamangnya. Ya memang seharusnya begitu sih Den. Kemudian sama Manggali Aden yang menyamar akan dikasih nama yaitu Aki Koncreng Den. Aki Koncreng Aden teh. Wah, kaharti ngoge ngeta mamikiran Manggali teh. Sang tuju ngatengoge. Napina Kang Jangri jadi ngaki-ngaki aranan Aki Koncrengan ngalangupa. Mudu latihan ngeulah ngatu ngomong lah make seorang ngaki-ngaki Kang Jangri. Ya bener Akang kudu latihan heula ya, kudu bisa nonton niru seorang aki-aki teh nya. Ya mudah-mudahan mah rarancangan bakal dilaksanakeun ku urang teh dina kelancarannya Mang. Ya Manggali menggaduhan keyakinan Den akan berjalan lancar Den. Akan tetapi ya Manggali juga harus diberikan kekuatan dan pinjaman dari Aden gitu ya. Maksudnya ya kekuatan pinjaman gitu Den. Agar supaya menjadikan membogaan kemampuan gitu Den. Andaikan ya harus ngalawanan Wikalpa muridnya Nyai Darabuni gitu Den.
Nah begitulah menurut Manggali mah. Janten apa itu sekalipun kemampuan Aden, kekuatan itu hanya sementara gitu Den ya. Akan tetapi itu akan menjadikan Manggali reg-reg gitu Den. Tapi bagaimana menurut Aden? Ya. Tidak naon. Memang aya benerna eta caritan Manggali teh. Sababun engke dina sihna kuring kudu ngayunan Nyai Darawuni si Pedang Bayangan, bisa dipastikan Wikaopa oge anu jadi muridna moal cicing tepugu. Tangtu bakal ngelakukan tindakan ke Manggali. Sabab itu tadi waktosna seet.